Guys, makan guys, makan. Lagi mencoklat main bapak sekarang, dok. Kalau isu. Ngawadul. Oh, jangan Lain ngawadul. Ai hate mah hayang keluar gerak tah. Supaya itu. Lalu, coklatnya itu. Hah? Saya Ngegudang ya, teh ngegudang. Lebih sare ha. Gudang di burang. memang itu supaya mengenai dan itu sekarang. Itu ge pas-pasan naik kacang hijau teh. Lapor. Waktu ini. Non, sakit. Datang belakang. Nih, Gua udah tinggal lama nih. hijau nami. Bukan lama, Bisa ngedang aja. Hijau na ya. ya angin padang. Deh lah. Beres. Mana beres dah. Bang beli. Ini nama dulu. Itu nama kecil nih. Gembarangan dah biasa nang mau ini ya. Seetik masa seetik lauknya sarwaka sarwaka lauk omah masih haji murah ini Beberangan tuh andar teh. Gunangan. Hah? Ada mana tah biar cepet mah. Cepet naon? Ini soal lagi 13. 12 Oh, nah. lagi harus tilu. Apa yang lagi meureun Naon? kata tulis cepet nah. Teuing lagi salah lagi kekel ieu. Lama kan dulu. Si Ridwan. Namanya Itu boro-boro dikunci kelapa. Tadi Ardi. Arna. Arni dengan balengit lain teh. Tadi Ardi di bawah ulah batur malena mau pusing. Tapi Beuleum. bawa beak mana lagi? Udah kita ngomong. Coba deh kamari leuweuh hiji. Coba, Coba Eda. si Aji teh digantian ku si Ajis ban. Coklat 2 poe sok ya, gas eta. Pamor gelas. Nyawe ke kamari meakeun Enggak gas. filter hiji mi. Coklat kamari Pak euy. Itu dihantam ku seuneu moal laku urang teu Gelas asek. dek beak. Kena. Ya aya nama teh gitu. Ngan hayam ngumpul tilu. Nama ti awet. Nama ti awet 5. Tapi pede mau anak gratis gitu. Oh, Gelas lagi. Daripada nu parewot. leutik nya. Oh, da teh mah. Diheula. Baradak wae sia bos mah deke kami leutik coklat aja. Sarua wae. Kapan deui geus ngahalian Maksudnya kok. jangan mangkuk micun. Ibu sebenarnya terlalu tik tepewot, teka juga. Negara gede itu. Mereka pang pandorina geus ngahalian ongko mun parentot jalan. Ya tangkap ya tahu tadi gitu ya. Nang lu patet mah. Oh iya pengelola. Manap rajin manap. Tenyohan kudu teh rajin manap mah. Katot teh Bekerja. tukerkeun nanyo deh nanya. Deka can pernah, deka tuker-tuker tukar batur. Mak itu mana? Itu tadi. Oh, suka gol. Lipnya usaha nanti nanti. Kulit kamar tinggalan lain. Benar, tidak. Ya anjur. Mana pewot. Garu mana namanya kan? Mana
anak mah. Nur peotan na bu. Gede wae mah. Besok sanggup bukan nama cuma barang dulu. Pilihan ya. Wap, nah sakit lah tadi. Kerisukan. Naon mana lah. Ayo. Nikmat dikit tadi ih. Oh. Mau kali nambah. Di rumah kali 4 gitu. Kita kan di Padang. Dekat jeung belut. Nang sababokok ge beak deken. Yang belut. Nah belut. Kita di konengan ya di air dia ya. Di Banten sering ngadang putih. Parah dah aku ngurut. Mari ka jeung lubang hayo. Sabab lu bang mah dapat pelam. Di lubang mengenakeun di lubang rasana. Seperti pelam yang lu bang. Wah. Semelit geus mah kada. Muna. Arelot. Biar dagingnya semelit mah. Lu arelot rusak patoga. Gelis anjing eta istri eta nya tingali. Dah hayangan ka Mas Didi eta. Anjing sahayu we. Rame. Heeh. Anjing eta pakuri. Secara langsung ini disiarekeun ya kamari teh. Masih eta kafe. hayangan ka Mas Didi baheula mah. Hah? Mas Didi? Oh, Mas Didi. Ah, di dieu tah. Dua hari Wah, kirim pokoknya jadi ini ribu aja. Gua ante kering aing. Kering dari mana gini? Ngapoe ditelepon bae ku majikanan nih ngapoe. Di mana mah ulah balik, duitna we nya balikna. Heeh. Rip. Alah, apa juga kan? Ya. Kembali cuma Kalian apa kan juga kolot. Oh. Kok ada gitu kolot galak. Ieu nebak. Iya nu bogo. Abat bogon ieu nah. Oh, ada pasti lalaki gitu yang mah dieukeun bawa gini nya. Wah. Emang bawa lama bodina halus. Ka bawa si Mehmet ya ban tak belas si Mehmet kade ulah ka dia ge. Pernah. Dulurna kan ya. Kita bawa si Mehmet ya. Oh, cakrakan. Cakrakan. Ya Agus daang teu nginum cai urang mi. Daang oke. Tuh. Fitnah mi, fitnah. Tuh. Balik mana kok? Hah? Ban balik kan? Ban penting kali itu lah, isi ban penting. Kalau lah. Atuh ho, dengan dan nunggu awal. Awal nyilunya. Atuh. Sorangan we sukan, kopor, bawa. Bagus banget kan buah. Subuh balik mah. Kada lamun si ieu siap mah ya. Konsekuensina domongkeun ku dek. Oh, siap euy. Masalah gerobak gitu. Kelas teh kudu urang ku bos jero. Meskipun ngomong teu oge pasti tudinganna kadek pasti duhana. Depan diri pamulang mah gerobak di las ku bos mun dak gerobak teh. Ieu mah gerobak urang kudu ngomean. Heeh. Eta dek nu anyar kita meuli sorangan sapeter. Hah? Majikan. Betul lah, Jangan main aja biar enggak bosan.
hasilnya langsung nih. Wah. Nanti jadi ia menjadi YouTuber kemarin. Ya saya. Apa sama? Orang gitu mana? Apa ini? Ya beres piring. Ini nyungkur gitu. Ini kumaha ya, Mi? Kumaha tuh ah. Hah? Oh, toning lu? Ah. Enggak. Guys, jangan lupa guys, subscribe guys, share and comment. Terima kasih.